Oke, kita kembali lagi bersama dengan Teh Rida Pranata Sandi ya, selaku Hampura kuring mah nyari tanah. Sandi ABG terus Udah memang karakternya ayeuna mah ada di ekstraan jadi santai gitu nya Cesnya. Mohon. Orang tadi teh Tadi banyak itu hal kan ngaguarnya, ya, banyak hal yang sangat menarik ya. menggali ini dulu apa biar sahabat biar paham kita tanyakan dulu ya asalnya di mana ya agar ieu teh cing tiasa dijabakeun Teh Rida diajarna di mana nah bisa jadi ayeuna sakitu pahamna gitu kana aksara kagana ieu nepikeun ka bisa bukuna guys tos siap anjeunna tos siap jadi pami aya pamarentah terkait anu memang siap bade ngangkat seni budaya ieu nya tos aya sadayana di dieu nya ieu bahanna. tos teu capek deui gitu. kan di kurikulum sekolah sudah ada zaman dulu kan sekarang Di babat, Ces, di ayeuna babat. teh aya kan nya tidak ada kalau dulu mah jadi pernah belajar aya A B C D nu kana ditu mah nya sareng angka-angkaan mah. Tapi sekarang teh dari zaman anak si Ade we ya si Ade belajar sekolah teh enggak ada itu teh enggak ada pelajaran Sunda Iya. yang dulu Ices Ada pernah pelajaran ajarin. memang harus tetap dipertahankan, akhirnya sekarang tidak ada. Iya, jadi Iya, nah karena kan selaku ini mah khususnya untuk para orang Sunda, maintennya nu kedah tetap dijaga mainten ya teh pamit kantos film, kantos teu aya mainten kita akan munculkan lagi ke permukaan sehingga menjadi kurikulum wajib di sekolah gitu ya. Kalau misalnya punten bahasa Inggris lebet itu terus enak kan ada bahasa Jepang gitu ya masuk ya bahasa bahkan ada di beberapa sekolahan yang mewajibkan bahasa-bahasa tertentu untuk Iya. dipakai sedangkan bahasa indungna iya malahan saya pernah ketemu sama anak didik silat ya katanya kalau memakai bahasa Indung dia sampai dihukum karena itu tidak ada di salah satu sekolah yang tidak akan saya sebutkan ini sangat membuat sakit hati sebenarnya tapi ya apa mau dikata Cesnya tah gitu nah, itu ya, jadi ini mah harapan yang memang menjadi kudu gitunya kudu ngajadi gitu kudu aya deui harus ada lagi menjadi kurikulum sekolah bahasa Sunda yang memaparkan semua unsur kasundaan namanya salah ku teteh tadi selain dengan bahasana ada bahasanya ada penulisannya dan sastra atau filosofi yang menjalur mengarah ke Sundanya itu ya teh nah painten aya nama orang karasoa sejarahna ti mana Aris lamun nyaritakeun sajarah mah kudu ka ahli sajarahna salarosna mah ieu mah versi 50 versi tahun langkung 50 tahun langkung ya Yuswana teh ieu ti mana ieu mimitina ai kuring mah pan beureunan mimitina apal kana aksara caritana beureun kuring teh keur lontang-lantung lah pada saat lontang-lantung geus teu boga apa yang saya harus lakukan, apa yang harus saya perbuat, arek gawe naon arek naon. Mencari mesti titeuneut bener-bener. Terpuruk dari di masa terpuruk. Ketika di masa terpuruk itu kelempangan caritana teh. Jalan-jalan. Nyamang jalan-jalan beraksara Sunda di lembur kuring dari Sukabumi teh aya. Tadi dinya teh ditelek-telek ari gitu. Namun gitu, aya eta ge hartina kitu nya. Misalkan teh Jalan Ahmad Yani aya aksara kita pakai aksara kaganga nya aksara eta teh ya aksara naon teh tika teu weuh oge ieu teh aksara tika dipaluruh ditatanyakeun ka guru-guru ka saha anu bisa ieu anu ieu teh saha ieu teh naon gitu akhirna panggil jeung hiji guru SD ieu teangan da ceuk aya cenah tuh di di SD anu bisa aksara Sunda ieu teh dipaluruh lah kadinya dengan sangat ingin tahu antusias yang tinggi sangat hayang diajar kunaon urang teu nyaho gitu kan berarti nu sejen oge nyaho teu aya bahan teu nyaho tapi kunaon dipake nah akhirna ketemu pendaklah jeung hiji guru eta jadi nya ngobrol eta ge meuni kasuk-kasukan heula neangan imahna teh wah pokoknya tidak mudah untuk mencari seseorang pun pada saat itu hanya sekedar ingin tahu teh ternyata tidak mudah tapi saya lakukan itu ketika pendak akhirnya
Terus di paparlah sedikit da anjeunna ge mengatakan tidak ada bukunya, belum ada buku panduan nu resmi. Ngan meureun anjeunna terang tina komputer ternyata ada. Dina komputer teh muncul tema menang print atau menang siga diktat gitulah. Hanya 2 lembar nu upami lepas mah. Mungkin Om ya. Muncul tema ieu mah tarumusna olah gitu. Heeh, tarumusna kitu. Dijaan kieu. Terus abdi teh naroskeun. Pak upami abdi hoyong diajar aksara Sunda ieu sabaraha lami nu diatiasa. Cenah 3 bulan ge cenah bisa. 3 bulan. Aduh, nah lami-lami. Apa mikirna sakedeung? Main lami-lami teh tidak henteu sabar. Iya. Embung 3 bulan mah nya cenah ari tengeng mah lamun memang fokus atau ada memang keinginan yang besar. Bisa lebih gancang. Nya lebih gancang si eta ge bisa. Nya diajar heula muncik teh mah kumaha dasarna. Teu enggak lama ketemu oge da anjeunna oge nuju sibuk pada hari teh arek samen ukur nguruskeun samen jadi henteu fokus gitu. Udah pulang dipelajari di rumah jadi di bumi teh dipelajari. Terus we eta mah teu we naon oge dicoretan urang teh ka mana-mana ge mah mau patlot. Da hayang gancang apal teh ngapalkeun aksarana, ngapalkeun aksara dasarna, vokalna dan lain-lain. Encan panyecep, paneleng, paneleungna gitu nya. Sabaraha cing? Saminggu kuring apa? Saminggu kuring paham. Memahami we nya. Sampai ke akhirnya balik deh ke jalan-jalan teh ditinggali Bisa maca. Bisa maca. Bisa nyalahkeun anak ternyata loba salah. Penulisan teh. Ari geus paham mah geuning urang teh nyaho geuning salah si eta mah nulisna kitu. Geuning nulis eta teh si eta mah kieu. Bisa kieu. Ayeuna digugat muncul teh mah dipertanyakan lah kunaon eta nulisna kitu. Geuning nu kurang dipelajari mah kunaon kieu. Terus ngajawabna? Pan nepi ka di akhirna mah dibenarkeun ku uing eta kabeh. Oh, diganti. Bisa kitu aji. Nu ayeuna ada sebuah tantangan dari mereka. Bisa teu selain nulis jalan aksara Sunda dengan mencipta tema dengan bentuk lain. Misalkan PJU. PJU estetika beraksara Sunda. Bari nyanyahonan can pernah nyanyahonan. Bisa. Cek uing. Tantangan. Kudu bisa. Lantaran memang dia potensi di situ. Akhirnya kan meureun aya saeutikna darah seni meureunanya jadi geus kagambar we walaupun can babari we nya ulang. Dieukeun we dipentas saminggu ku disubte. Saminggu dibere waktu jam ngadesain. Kumanehna arek diadegeun. Eta rada bingung we harita. Tapi nya kitu ide ternyata akhirnya datang oge. Teu ka ayeuna lapun aya keneh. Mudah-mudahan banyak. Ayeuna bisa membuktikan. Tuh bisa aksara Sunda jeung Lampung. Tadi di ayeuna dipake keneh ti gawe kieu. Ti awal ti akhir. Batur mah geus dicarabutan di nu aya keneh. Gitu. Jadi apapun bisa. Termasuk kuring hayang nyieun monumen. Ayeuna ingatnya Jawa Barat teh boga moto naon ning? Jabar Juara. Jabar Juara. Tapi can aya bentukna. Can aya bener, can aya. Can aya lambangna mencik teh Jabar Juara. Uing geus nyieun. Mana tinggal ngadekeun. Orang coba. Hayangna mah. Suganna Kang UU nya. Hayangna mah di hiji taman mana? Eta diadekeun. Pokona di mana we mun bisa mah di Bandung nya. Ya yo. Kota. Nya puseur daya. Jadi bisa diturutan ke daerah. Aya contona mana? Aya kana. Nah, ini tah. Oh iya. Nah, ieu mah ngasa ukuran contoh. Contoh. Bentukna seperti kieu. Itu dalam. Aya kujang, kujang mah. Iya. Jarubikan teh. Iya tah Jabar Juara. Oh bahasa agama eta. Ku aksara Sunda teh. Jabar Juara. Tapi dijieun kaligrafi meureun. Nah, di seni reka aksara Sunda. Lamun teh mah kapake ku urang Bandung. Ya hayang ngadeg di hiji wewengkon atau hiji puseur nya nu iya mewakila ikon Jawa Barat eta minum satenya. Sate, kujang, Sunda pisan ya, Jawa Barat pisan nya. Nya tuh Kang Emil, Kang UU ieu. Sareng hiji deui nu abdi hoyong diadekeun. Eta mah hayangna mah tiap daerah ada, tapi paling teu puseur daya heula.
Taman Aksara. Taman Aksara. Anu bisa ngan lain saukur barudak atau nonoman atau saha oge ngan ukur dariuk atau ngan ukur ulin didinya ngan ukur tapi ada sebagai pembelajaran di situ. Mungkin di nanaon oge mun di aksara Sundaan didinya teh dah di taman eta teh kajuput-juputan bisa di aksara Sundaan. Make filosofis bahasa Sunda. Jadi terus aya oge didinya menurut teh hiji wewengkon atau hiji ruang rohan anu bisa ngajarkeun masyarakat mun hayang diajar aksara Sunda mah tah ka taman eta hade pisannya gitu. Da aksara Sunda teh bisa direlikeun, bisa ditubuhkeun, bisa dinambahan naon oge asal landaik we ngarobeana gitu. Betapa indahnya. Nah baru di situ akan terlihat jati diri aksara Sunda urang teh. Mata uing mah hayana oge dina eta oge tunjukkeun aksara Sunda ka dunia. Betul. Ka sajagat raya teh mongkeun aksara bahwa urang teh boga ta urang oge. Lain kalaka urang jadi agul make aksara batur. Bener. Kahayang batur oge kudu bangga kudu memahami atau bisa menggunakan aksara orang lain atau budaya orang lain itu harus. Tapi kacida penting oge, langkung kacida penting orang bisa oge make bahasa nu sorangan. Jadi engke teh lamun dina hari aksara sedunia teh urang teh nu bisa ditampilkeun dina aksara urang sorangan. Nah lain ngan saukur bisa ditampilkeun nya, tapi kudu bisa ditampilkeun. Ada hari aksara sedunia. Bila perlu nyieun aksara Sunda se-Jawa Barat satahun sakali. Jadi untuk bisa memicu hiji panginten catet ka desa sadaerah. Geus sabaraha hiji teh kudu catet cenah. Nama cenah aksara. Gitu nya. Ngabudayakeun atau kita ini dulu ya sambil Teteh mungkin mau tarik nafas dulu ini yang semakin menggebu ya. Ya sahabat PSO yang tadi mungkin dari Teteh yang di Teteh Harapan nih ada satu monumen ya Om ya. Betul. Monumen di Jawa Barat yang mungkin yang dikhususkan dipintanya di Puserdaya. Nah Puserdaya itu di ibu kota Jawa Barat yang berarti kota Bandung. Di satu tempat ada monumen ya, monumen yang seperti ini diharapkan mungkinnya ini sudah beliau apa ya, desain ya, prototype lah ya, dirobasa demikian rupa. Dia penginten di pinggir kiri kanannya ada kujang, ada kujang ya, terus ini buku gitu dilambang apa ini teh tulisan Sunda ya, aksara Sundanya Jabar Juara, tapi di kaligrafi reka aksara. Ini seni reka aksara yang mungkin lebih yang tadi lebih dikenal ada kaligrafi ya tulisan perekaan tulisan. Nah iya penginten kahatur ka langsung ngeras sama ieu cenah ingat. Tadi buku terus dilambangkeun ku abdi mah Jabar Juara teh. Tuh Jabar Juara teh parantos dipromosikeun lah. Parantos didesain dengan sedemikian rupa, parantos ikonnya mudah-mudahan janten ikon anu ayeuna sapertos Jabar Juara pangintennya ikonnya eta ayeuna ieu panginten saratanana. Nah teras aya edukasi panginten tadi anu ku Inces didapat untuk para anak-anak kaula muda atau generasi sekarang yang dimana perjuangan Teteh tadi ketika ada yang belum dipahami, ada yang belum diketahui, disusul gitu. Jadi sampai ke titiknya ingin tahu Om. Kan anak-anak muda sekarang mah enggak Om, kalau mau bertanya dia malu. Ya kalau disuruh bertanya, coba bertanya diem dengan alasannya aduh malu gitu. Sukanya batu aja nanya tinggal cenah jadi orang kudu nanya. Baru jawabannya begitu, Bang. Nah, jadi untuk anak-anak dan mungkin untuk para orang tua juga dibudayakan atau ditanamkan bahwa anak dari sedini mungkin sikap berani Om ya. Berani di hal yang benar tentunya. Ini ayeuna mah kan saralah di Om orangnya. Benernya. Nah gitu. Pahareup-hareup anu belum mengerti, belum paham naon ieu masalahna pahareup-hareup Om nya ngabelaannya ayeuna mah. Sapertos kitu panginten anak-anak ataupun para orang tua untuk membudayakan bahwa anak berani bersuara. Ketika Teteh tadi ingin mengetahui di mana asal usul, dari mana asal usulnya aksara yang beliau temukan sampai ke ujungnya dan belajar. Betul. Dan luar biasa sekali dengan keinginan yang sangat tinggi beliau mampu dalam waktu 1 minggu. Nah anak-anak zaman sekarang kalau mau terkontaminasi dengan makanan-makanan yang luar biasa Om ya,
harusnya lebih Kudu bagus bisa lebih berpikirnya cepat. ya. Jadi Iya. tergantung Cerdas karena ya. keinginan oke ya. Iya, nah itu jadi satu tadi keinginan yang harus ditanamkan, keinginan yang luhur, yang tinggi untuk mempelajari segala sesuatunya. Betul. Terus teh dengan proses perjuangan yang seperti itu mah mudah dicapainya ya. Kayak teteh jadi paham. Inces juga mungkin Tapi memang nggak akan kita mudah. tidak bisa nanti menyampingkan bahwa di sana juga harus adanya tertanam rasa kecintaan terhadap itu. Iya, Oh, tadi nah. kudu dimunculkan heula eta. Tahu lah, Oh, kalau jangan. tidak lamun teu peduli mah atau teu tertarik Hese, dengan ya. itu, Nah, ya, pangitan- walaupun cerdas seperti Mohon, apa. nah, pangitan lainnya nu katilu tah ieu cenah harus adanya rasa cinta. Nah, kumargi sebab kitanya orang Sunda gitu nya. Jadi munculkan dari berawal dari rumah mungkin Om ya, Betul. menanamkan kecintaannya Dari ya. rumah. Teh dari rumah, dari lingkungan. Bahwa ih orang tuh orang Sunda gitu nya istilahnya tah. Meureun nanti Inces ge ayeuna ngawitan ya Om ya. Ada keinginan untuk nanti menambah wawasan anak-anak Urang kondang we ka paguron ya. paguronnya. Mohon ke anak-anak paguron nih simpai Iya, motornya. bakalan kopi gajah. Mohon. Kalem. Nah iya kayaknya mulai belajar nanti kita sisipkan di program pelatihan silat ada pembelajaran seperti ini karena di pelajaran sekolah sudah tidak ada Iya, ya betul. bahasa Iya, Sundanya. lamun teu urang soalnya kusari. Mohon. Seperti di mana bumi dipijak mungkin ya Om ya. Di Benar. situ langit dijunjung ya. Jadi ayo mencintai Sunda tuh dengan segala ornamen kesundaanana. Panginten oge ka anu tos Om dengan pernak-pernik dan segala macamnya ya. Betul, tongan saukur ayeuna urang ngahareupeun dangdanan, pintonan, Nah. tapi tanpa aya usaha untuk Iya. kumacarana ameh generasi muda urang teh daek nuluykeun. Nah mungkin Om Inces juga ini ragu Om dengan punten banyak dengan kalangan yang di luar sana dengan Betul. atributnya. Betul. Tapi beliau paham nggak atau misalnya bisa membaca Orang mah yakin juga henteu. Padahal aprak-aprakan gitu Sami, kan. ya, bener, Pak, tidak itu, Pak. Komunitas itu komunitas tidak dipertanyakan aksara Iya. Sunda teh. Jadi baru bisa memunculkan dangdanan, Mohon. tontonan. Nah, pangitan di Karena iya dirinya. Om ya bilih engke pangitan hiji waktos kita sudah ada sarana dan prasarana untuk mempelajari ini ya teh ya. Dan satu lagi tadi tuh pingin ada taman aksara. Iya, betul. Nah selain Wah, jadi taman naon gini kan. Nah, Oh, mah taman, tapi eueuh. Itu jelas Taman Aksara Sunda Bener sih. namanya Ieu mah aya edukasina, aya nilai budayana. para inohong anu ayeuna atos dengan ornamennya terlihat Sunda gitu nya. Mudah-mudahan ieu dengan bahasa Sunda dengan penulisan aksara Sunda Laras geuningan pisan. eta ya biasaeun. Tah, engke yayasan urang ya Om ya. Mudah-mudahan atuh urang biasa ngawadahannya nya biasa aya Jadi ajaran di ditu ya. aya hiji hal anu kacida pentingna Ces Oh. dari ieu. Ieu unsur pemerintahan, dinas-dinas terkait anu memang anjeunna tiasa ngadamel kebijakan untuk dalam hal ini. Jadi kita tidak bisa hanya mengandalkan orang tua dengan keterbatasan yang pasti. Ya. Kita juga sebagai orang tua kan teu mampu oge ngajakan eta. Jadi aya unsur nu paling penting nyaeta pendidikan. Pendidikan. Tah ieu kudu bisa jadi kurikulum di sekolah sangkan bisa nepi ieu. Iya. Karena noman-noman anu memang jadi generasi Iya. urang kahari. Tah dina sesi terakhir engke Ces satos ieu urang sosialisasi buku ieu panduan-panduan. Tapi engke aya orang breuk heula. Ka di Dipencana pencana heula atuh. Dipencana heula. Pencana heula.